Nah, ia disebutkan dengan kalimat tadi nyata rupatul dhahir nyumputkeun anu dhahir. Dimaksud juga ku pendeta tadi. Diucapkan ku pendeta teh jadi sifatul dhahir disebutna. Nyumputkeun anu dhahir. Tong aya harapan lain bae kitu urang bare we ulungan ya bungkul. Kumaha tuh urang mun ayeuna aya batu nyeun kahadian ka urang kurang duakeun tong hadena. Urang tadi pang mere temen mere tong ngaharapkeun kana di balas kudu tapi ayeuna aya batur aya batur mijabe hade ka urang kurang duakeun tong. Nah, nu merek mah tong hayang di duakeun tapi lamun urang narima mah kudu ngaduakeun. Jadi lamun faedah puji tumbi tahiyatin pahayu bi ahsana minha mun batur geus ngahormat ka urang ku hiji penghormatan. Nah penghormatan teh pamere ka naon penolongan. Nah pahayu bi ahsana minha urang kudu menerima penghormatan lebih halus tidinya gitu. Jadi kalau kita menerima kebaikan dari yang lain kita balas dengan lebih baik. Kanu goreng wae urang kudu nyieun kahadean, komo deui kanu zaman nyieun kahadean ka urang kudu leuwih nyieun kahadean. Ngan lamun urang nyieun kahadean tong hayang dibalas ku kahadean, jitu aya implik-implik urang nyieun kahadean. Ngan lamun urang narima kahadean, urang kudu membalas lebih baik. Pahayu bi ahsana minha. Kita harus lebih memberikan satu penghormatan lebih baik dari itu. Lebih baik pembalasannya. Bahkan lebih jauh kan di antara orang mukmin ya, di antara tanda orang mukmin adalah wa ahsana liman asaa ilaihi. Orang sudah bisa berbuat baik kepada orang yang berbuat buruk kepadanya gitu. Orang berbuat jahat kepadanya itulah orang yang mukmin. Jadi baru dikatakan mukmin apabila kita sudah bisa berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat kepada kita gitu. Berbuat buruk, berbuat jahat kepada kita sudah bisa membalas dengan berbuat baik, barulah kita mukmin. Jadi kalau hanya saja kita bisa membalaskan jelema-jelema nu alus hungkul ka urang ajaman goreng mah itu belum dikatakan mukmin. Itu standar mukmin. Jadi standar mukmin itu adalah orang yang sudah bisa berbuat baik kepada orang yang sudah berbuat jahat kepada kita. Berbuat jahat, nyawa wae, dolim wae, tapi kita berbuat baik, barulah kita mukmin. Wa maqala tusaniyah maqalah anu kadua qala Nabi sallallahu alaihi wasallam alaikum tumetep keur anjeun bimujalasatil ulama'i kudu aya di majlis ulama. Bae MUI ka dieu. Di majlis ulama urang kudu jadi MUI gitu. Aya al-amilina disebutkan ulama teh nyata zaman nu pinter tapi ngalaksanakeun amalna, ngamalkeun kana kapinteran itu ulama. Jadi ulama itu al-alim wal amilin. Itu ulama. Jadi ulama itu siapa? Al-alimin wal amilin. Al-alimin wal amilin. Itu ulama. Al-alimin wal amilin, orang yang berilmu dan orang yang mengamalkan
ilmunya gitu. Itu ulama. Baru berilmu tapi belum mengamalkan ilmunya, itu bukan ulama. Dia mengamalkan tetapi tidak dengan ilmunya, itu juga bukan ulama. Tapi ulama itu al-alimin wal-amilin. Al-alimin wal-amilin. Jadi yang dia berilmu, dia juga mengamalkan ilmunya. Nah, kita diperintah oleh Rasulullah SAW, alaikum bil mumajalasatil ulama. Kita harus berada pada majlis-majlis ulama, tempat-tempat para ulama. Nah, siapa ulama? Tadi sudah disebutkan al-alimin wal amilin. Wastima'i jeung kudu ngupingkeun kalamil hukama'i, kasauran-kasauran ahli hukum. Nah, siapa ahli hukum? Al-hukama. Al-hukama adalah al-alimina bidzatillahi ta'ala, al-musina fi aqwalihim wa af'alihim. Al-alimina jama'an kuningat bidzatillahi ta'ala, karena zat Allah Ta'ala. Al-musibina anu ngajaradikeun manehanana fi aqwalihim, dina kasauran-kasauranana, wa alihim jeung padamelanana. Ya, al-hukama itu. Jadi hukama itu orang yang tahu dari sifat-sifat Allah. Orang yang tahu dari sifat-sifat Allah. Kemudian sudah jadi perkataannya dan pekerjaannya sifat-sifat Allah. Dikatakan hukama itu adalah ahli-ahli marifat, ahli-ahli marifat. Makanya ada satu kitab yang disebut kitab Al-Hikam. Nah, kitab Al-Hikam itu para ahli hukum para yang marifat kepada Allah. Jadi yang mengetahui zat-zat Allah, sifat-sifat Allah. Biasanya dipakai oleh orang-orang tarekat. Jadi orang-orang tarekat itu sudah sampai kepada kitabnya di Al-Hikam. Kitabnya hukama namanya. Jadi ada beda antara ulama dengan hukama. Kalau hukama itu adalah ahli tauhid lah gitu, ahli tauhid. Kalau tadi ulama ahli fikih. Ulama ahli fikih. Karena orang yang berilmu dan mengamalkan ilmunya. Nah, orang yang hukama ahli tauhid. Ahli tauhid yang kata-katanya pun sudah kata-kata tauhid. Af'alnya pun af'al ahli tauhid. Karena Allah terus disebutnya ahli hukama. Jadi beda antara hukama dengan ulama. Kalian harus paham membedakan antara hukama dan ulama. Fa innallaha ta'ala, maka satemana Allah Ta'ala yuhyil qalba, ngahirupkeun hate. Al-mayyita anu maut, anu paeh hatena, binuril hikmati, ku cahaya hikmah. Nah, apa hikmah? Nah, hikmah adalah al-ilmu nafi, ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan Darul Hikmah berarti tempat ilmu yang bermanfaat. Al-hikmah, jadi tidak sembarangan beri nama ya. Makanya al-ilmu ruhi. Jadi Anda sekarang paham mengapa nama pesantrennya Darul Hikmah dan mengapa di gerbang ada tulisan al-ilmu ruhi. Karena al-hikmah adalah al-ilmu nafi, ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat itu hikmah namanya. Nah, dia sebutkan nyata
yang bisa menghidupkan hati yang mati itu adalah dengan cahaya hikmah. Cahaya hikmah, nuril hikmah. Cahaya hikmah berarti ilmu yang bermanfaat. Cahaya ilmu, seperti kita kembali lagi bahwa al-imanu ruhul qalbi, iman adalah ruhnya hati. Al-ilmu ruhul iman, ilmu adalah ruhnya iman. Berarti orang yang beriman tanpa ilmu itu imannya mati. Nah, orang yang tidak beriman hatinya mati. Jadi hati itu mati. Bisa hidupnya itu dengan iman. Imannya juga mati. Bisa hidupnya itu dengan ilmu. Makanya yang bisa menghidupkan hati yang mati itu adalah ilmu. Zaman itu boga ilmu mah hati itu paeh we, paeh kumaha? Anu paeh bae, nu paeh apa? Eueuh kahayang. Eueuh kamu, eueuh kasieun, eueuh kawani. Paeh kana teh. Taranyangan ci dibungkus di balik hawa-hawa acan dici digarotong diajukeun ka kuburan ci bener teh bener paeh sok lamun kakejat kos lebih unik teh lebih sukawan teh gitu pas pisan ngeureugkeun jama merenang anu tabrakan ngeureugkeun pas pisan ngeureugkeun nah geus bulit we saeutik nu nanteurna oge teh hujan kok pas pisan ngeureugkeun pas pisan buka kali nah ujuk langsung si lumuna teh ngeumpul lumuna ngeumpul kan ini kana sama lumpur ngojak tuh maksud kalumpur gua meureun si leungeunna tadi dibeungkeut sakeut sayeuna satadikna keras teh teh bungkut nanti lesorkeun teh aya monyet deungeur unik dah we kawan teh oh teu wajeng teu jelema lompatan orang ngaculkeun teh da mayitna deungeur oh tadi bener dipaksa dijawab keungkeun bukan mungkin itu yang terjadi ya. Jadi mayit kan mayit itu daya kaya kumaha anu mawa. Nah orang yang tidak berilmu kumaha mawa. Dibawa ku ieu dahe, dibawa ku ieu dahe, dibawa teu bener bae oge. Itu karena hatinya mati. Hatinya mati, mudah masyarakat yang tidak berilmu itu mudah dibawa karena goreng teh babari we gitu. Nek ka hati itu ke hati. Kenapa? Ya memang tinggal hewan, sifat hewaninya yang ada. Natiknya kan hilang. Natik sifat hewan, hewan kan nu penting beuteung sebeur. Nu penting nafsu ka jumponan. Jadi kahayangna ka jumponan, beuteungna sebeur geus. Cara dipikir kumaha engke. Itu orang yang mati hatinya. Maka yang menghidupkan hati yang mati itu adalah ilmu atau nuril hikmah, cahaya ilmu yang bermanfaat. Kama yuhil ardu, seperti ngahirupkeunana al ardu kana taneuh, al maytata anu paeh eta taneuh bimain mutamatohin ku cai hujan. Jadi hate jalma teh teu beda jeung taneuh anu paeh. Taneuh pasti anu paeh. Iraha paehna lamun eueuh caian. Mun eueuh cai itu kan paeh. Garing. Nah, di belakang nama ge mah bener gitu. Sabab daya caian. Itu tak paeh teh ya. Jadi kita bisa menanam di satu tanah
dan hidup tanaman kita ketika tanahnya itu hidup. Kalau tanahnya mati, bibit unggul kumaha we ge moal jadi di tanah yang mati mah. Nya nu gading terpisah ka saya itu kan pae. Mata lamun tanah anu gading anu pae itu lamun ayeuna dipansong teras. Lajeun ayeuna aya ngalembung mata kebual deui ka urang teh. Itulah hati seseorang pun seperti itu. Hati seseorang apabila sudah mati itu bagaikan tanah yang mati. Nah tanah itu garing kumaha sok. Teras teh. Lumayan orang lamun digedugkeun ieu gedug kadinya lumayan jadi. Itu dipancong teras. Mun ayeuna ngebuang mata bahaya anu panonon ieu. Tegasna ngabahayakeun teh manfaat. Nah kapan hidupnya? Lamun datang cai hujan, kucuran we hujan, hirup we langsung juput jadi paperakan jadi paperakan oke jadi itu karena hidup. Jadi hidupnya tanaman itu karena hidupnya tanah. Begitu pula seseorang beri nasihat we, diberi nasihat, tapi eta jaman teh hatena pae moal manfaat. Khutbah dina Jumat unggal Jumaah. Tapi dah hatena pae anggar we Jumat kamari Jumat eta sarua we kitu. Daya perubahan. Mengapa? Karena mati, tidak hidup. Tapi kalau hatinya hidup, mendengar satu kata-kata saja, ceramah dari siapa saja, itu dia akan bangkit, tumbuh. Apa ceritaan nasihat itu akan tumbuh, akan membuah, akan jadi karena hidup. Nah, jadi langsung dapat itu turun cai hujan, langsung jadi jujukutan, jadi pepelakan, jadi makanya disebut dengan minal ma'i kulu sayin hayyin. Minal ma'i kulu sayin hayyin. Tina sabab cai sakabeh perkara bisa hidup. Tina sabab cai sakabeh perkara bisa hidup. Lamun ente hirup wae berarti saina pinuh. Beuh kawarkeun. Lamun eueuh saya bae. Lele oge hirup tetep saya. Mun eueuh cai bae. Nu jiga lele ge sarua. Itu minal ma'i kulu sayin hayyin sudah sabab cai kabeh perkara bakal hirup. Jelema kan asalna tina cai. Lamun melihat ayeuna, lamun melihat dari Nabi Adam adalah terpaksa tadi tanah, dari tanah. Mata kau nanyakeun, setan teh kasupun ka neraka. Meureun setan mah cenah moal panaseun di neraka ge. Da setan mah dijieunkeun tina seunuk. Dasupkeun ka neraka teh meureun da sarua keneh mah ge asa kena seunuk. Nah, pintar ulama nyokot we keusik. Eta zaman nu nanyakeun teh. Panaseun mah setan di neraka. Paledo ge beungeut. Nah, gitu kan kita ka kambaedog. Jadi henteu nyeri. Nah, make jadi pameh asa teh tata. Nanti baedog kutanu make nyeri. Mikir nanti setan ge kajenting asa tina seuneu diasupkeun ka neraka mah bakal panas we anggar. Da jelema ge nu asana tina taneuh di baedog kutanu nyeri geuning gitu. Padahal mah peuh temanku. Bener gitu kan. Begitu di baedog kutanu teh inilah temanku, aku pun sama dari kau. Nah itu diantaranya. Jadi jelas bahwa dengan air itu akan menjadi termasuk sakumaha payah sulit insanu mimma kuliko mimain daging. Pek pandang panjeun jalma yang naon diasa dijadikeunana dijadikeun tina cai anu mancar.
mata kalau meninggal dicuai pancer waktu kata kecil mana main dapik tapi sih kamu salah kalau main talak pancer besar ayo kecil mana ini main dapik kecil itu ya. Jadi orang yang mati itu seperti bagaikan menghidupkannya tanah yang mati dengan air hujan. Jadi hidup langsung kucai hujan mah itu kene mungkin jama-jama anu hatena pae maka daya deui tibati bisa dihirup teh ku ilmu anu manfaat. Makanya bisa dibayangkan orang yang tidak mencari ilmu itu selamanya mati artinya gitu. Selamanya mati. Maka wajar kalau Nabi sampai mengungkapkan waktu berilma minal mahdi ila mahdi, berarti seumur hidup harus mencari ilmu supaya hati kita hidup. Kalau terhenti saja untuk mencari ilmu berarti mati. Baik lamun teu mati ge geuling beurang badiana. Lamun teu mati geuling oge beurang ngajentul lah gitu hatena teh. Jadi loba ngalamun hatena teh. Hanya orang tidak tahu, orang tidak sadar. Orang tidak sadar bahwa hatinya mati. Padahal dengan tidak mendapatkan ilmu berarti dia mati. Mudah-mudahan kita jadi ahli ilmu ya. Amin. Istirahatlah. 11:30. Istirahatlah. Ya, kokos itu.